Ya, mana? Aing ngobrol ya. Urang ngobrol ya. Naon? Urang geus dididik ku si mana kamari. Sampai ka sawah urang nyuk seruk kamari. Terus urang kudu kumaha ayeuna? Urang coba. Ayeuna urang semangat semangat. Di mana ada budak? Urang nyeri hate masih ya. Pas dendam teh lain. Pas dendam urang mah. Ayo, jadikeun jeung urang malah. Aing nyeri dada aing takung kamari. Ayeuna mumpung si teh mangkat si manda sorangan, semitaran urang, digebukan ku urang ayeuna. Emang kemana sih, Ndek? Mangkat eta si eta kamari ke Jepang. Ke Jepang? Heeh. Ayeuna galau si eta sorangan si Mandra. Si Mandra kesempatan kurang digebukan. Oke, oke, ayo mangkat, mangkat. Ah. Terus euy. Si Mandra aing. Eta budak. Nanti kumaha aing atuh? Pertama salah sorangan pindah urang keluwean. Urang emang geus mundur, tapi urang masih teu narima. Kamari urang dijejek masih da urang. Yang disusul kana susukan narima urang mah. Tunggu geus ayeuna maneh hayangna kumaha jeung urang. Bebas urang mah. Geus ayeuna mah maneh milu jeung urang ka dieu. Milu, milu ka dieu. Ya. Lah, ya bae ribut aing kira gede mah ye. Ribut lah. Eh, di bae enak. Yang si Mandra nungguan. Dua nih datang ya. Ayo ya kumaha? Ayo ini mah. Menang tang maneh ka urang ah. Ribut aing duaan yeuh. Jadi yaya bae. Ayo. Duaan. Aduh, aduh, tolong mang, guys, mang, tolong, tolong, tolong. Mang, guys, ente mang, aduh. Tumang, tumang. Aduh, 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 mang. Tumang. Aduh. Tumang, ayo. Ampun, mang, aduh, nyeri, mang. Geus, mang, geus. Wih, Mang Mandra digebukan euy. Mang Dono, beli beli. Mang, Mang, Mang Mandra keur digebukan, Mang. Usaha si Si Dono jeung si Galing. Galing. Hah, nyeri, mang. Geus, mang, capek, mang. Nyeri, mang, aduh. Awas, kapok teh sia. Tinggalkeun. Kapok, mang. Kapok ka ibuna. Gente-gentenya banget aing, aduh. Teu laku aing pupul aing. Udah. Kumaha nya urang? Si Mandra. Urang mah sieun, si pupul ka ibuna. Bengep itu. Beuh hina. Urang mah teh anu nya teh meme urang mah. Oh iya. Si teh pupul ka ibuna. Muhun urang ge. Bengep ieu ibu ieu guntul ieu. Hina biru. Padahal kudu diobatan urang teh boga duit makan ieu. Kumaha Ka bidan. Si aing euy. Kabur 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 kabur. Bisa, bisa. Amandra taya kabar ti isuk. Aduh. Aing aduh. Nyeri aing. Awas we aing mah si Dono. Si Dono urang mah jeung si Galing. Beak urang mah teu beneran. Kerahkeun ku urang baturan urang lah. Aduh, bengo tantenya aing aduh. Pupuli aing ah. Assalamualaikum. Aduh. Aduh. Aduh, Neng. Aduh, ate dijotosan ku si Dono jeung ku si Galing, aduh. Bengo teu si Neng? Henteu a, ngan garentel wae, aduh meuni tega Dono teh wa. Jotos engke mah. Ku. Dono meuni tega ujur ka Amandra. Maaf Neng, Aman tadi emosi, hilap. Tadi mah teh hayang digebukan ieu. Cuman ingat jujur urang suka gebukan eta budak. Eh, ini urang nu mata. Kan mana yang meureun boga masalah? Padahal ieu bener sih nu nyuruh urang, yakin. Gebukan bae, gebukan. Pan urang gebukan ge embung. Mana itu sih? Tega ka urang. Urang disusurkeun ku maneh. Ayeuna mah ulah ngaganggu hubungan Enda jeung Amandra. Geus kadangnya kan si Nanda ngomong naon. Ulah ngaganggu hubungan urang deui jeung si Nanda enak mah geus. Mun teu urang geus mundur ya nama. Ya kumaha? Ya urang ayo saeutik yang jajan yo. Sekali. Karunya karunya. Aing mah. Yo, yang jajan sakali Sabaraha? 20 20. Atuh isi mainan don. Suntik ieu. Ini mau papeda, geus lah lumayan kajian. Murahnya, murah neng. Murahnya soalnya loba kahilap, tadi pan oge hilap. Tos wes sia teh geus minta hampura ka aing. Tenggel ku aing sia. Saya mah apa nya? Heeh. Udah. Mangga mangga. Kunaon ah nyeri? Henteu lah, sakieu mah teu nyeri ieu dibanding nyela enda jeung si Dono keur di hulu warang. Nyerina kana pejit eta mah. Sok bohong. Beneran. Geus sana mah kieu bae enda. Amek jujur ieu mah. Mun enda masih ngagombalan lalaki sejen mah amek mundur nyeri. Sanggup, enda. Nyerinya. Ah, naon ah. Ngomong we, Nanda mah teu peduli ka Amandra. Ya ama sok kitu. Naon kamari kebetulanna Neng jalan jeung si Dono. Nyeri Neng, pejit. Bener. Nya geus kieu bae enda. Ama teu kuat beneran jujur mun enda masih kaos kitu bae mah. Tong ngabaperan lalaki sejen, nyeri nu jadi bebene mah enda. Mun atuh ah, enda minta maaf, enda mau ngulangi kesalahan geus-geus. Mohon dimaafkan tapi Tadi ya jalan. tong lah, tong deui deui kawas kitu enda da nyeri. Amandra mah mun dikitukeun mah teu kuat beneran. Teu ulah kaya. Mun atuh enda ngarasa salah ka Amandra, enda minta maaf ka Amandra. Moal ngulangi kesalahan nu geus-geus deui. Eta si Dono di blok lah we ana ngaganggu bae kan hubungan urang teh. Mun keula atuh enda nyandak jang ngompresan Amandra nya. Ngagian aduh ieu baal. Mun. Ya Allah, ah hampura gara-gara neng jadi kos kieu. Oh iya mah neng pisan gara-garana kieu. Ari neng teh tos mandi can. Nah, si anu salah. Kok bau asinan? Astagfirullahaladzim neng. Kamana nya ya barudak? Mana sepi amat ya teh jalan. Pusing aing teh. Tadi mana apa nih? Halo. Ada ka PLC. Eh naon? Urang ka dia. Ditungguan. Oke. Oke, yo TW. Anjing. Bawa aing aing, bawa aing. Aduh, bener lah. Udah bensinan. Dari mana sih Mandra? Bukan itu. Ah ya tadi masih gili cina. Entong, tong bukan deui. Ini masih ngiri babaturan bae urang mah. Eh naon mana nelpon orang? Nyuruh ka dia. Kepentingan naon? Ngobrol. Ngobrol naon? Ngobrol naon we? Kumaha euy? Kumaha maneh sehat enak? Sehat urang tos gabatan kamari. Bawa warasku sini nin tanya. Heeh si pindang urang. Mantap. Kebeng orangnya. Berapa can gitu urang? Urang di racing. Usaha. Ku sepatur jeung ku si Rio urang. Kunaon emang? Kamari pupuli ka amang-amang urang. Minta duit. Duitna duit urang. Pada eta urang mere jang mana disuntik eta. Nyerina banget suntik birit si kumaha tuh. Lain bisul maneh. Tah bisulan sih ya na tonggong. Bisul. Maneh bisulnya. Eta duit kamari teh jang ngopi. Barang karunya aing ka ieu ayeuna mah jadi babaturan. Cenah teh mangkat Ke mana? Ke Bandung cenah ka mana itu nya? Ke Jepang cenah. Nah, sekolah lain apa gawe? Ek ngarawat eta teh udak. Gua ngarawat awewe. Ngarawat pindang lah, pindang Jepang dirawat ku si teh. Urang mah galau. Yang buka awewe. Naon? Yang buka awewe. Awewe mah berat. Hese yang mana? Tuh, Mana? tuh awewe. Yo. Hai. Halus ah. gendang lagi. Bye.